seluhur-luhurna pangkat kewalian dibandingkan jeung Nabi. Nanaonan nihayatul aulia bidayatul anbiya, puncak kewalian kakarak kamimitian pangkat kanabian pohara jasa Nabi. Sayyidina Umar istimewa jasa ketika di Mesir Bengawan Nil caian kering kerontang, orang Mesir kabeh lapor ke raja tuh bisa kukumaha, gubernur maksudnya tuh bisa kukumaha aya ge di Madinah Umar bin Khattab, coba laporan ka ditu, laporan ke Sayyidina Umar Mesir pailit boro-boro nanaon tatangkalan geus dijarani Bengawan Nil caya. Masya Allah cek Sayyidina Umar gancang cerita bener we nyen suratnya na, suratna kugula dibacakeun lamun namun ditulis panjang ngan moal, sebab surat ieu lamun dibacakeun bisa jadi pelet moal ieu bahaya. Haji Mamin geus nempo bae, wah surat naon nih aya I love you-an masalahnya. Kepada yang terhormat Bengawan Nil yang ada di Mesir, saya adalah Umar bin Khattab, kekasih Rasulullah, kekasih Allah. Allah menghargai aku dan Rasul Allah menghargai aku. Kalau engkau wahai Bengawan Nil tetap kering, awas, aku laporkan kepada Muhammad dan aku laporkan kepada Allah. Hati-hati Bengawan Nil, mohon hari ini juga ketika surat ini sampai kepadamu, segera engkau harus ada air. Wassalam Umar bin Khattab. Nyuratan geus lain ka jahe deui, nyuratan geus lain ka awewe deui, nyuratan geus lain ka atasan deui, nyuratan geus lain pada makhluk manusia, tapi ka Bengawan Nil di suratan segera bikeun ku ari ka ditu. Cara mikeun aku mah angsongkeun ka dinya hese-hese amat cuma tinggal mikeun we komo nyieun. Nuhun atuh guguran we ka Mesir. Langsung kuru utusanana ka ditu. Coba Umar hebat henteu cek kana ieu. Aing mah kakarak ngadeng menyakali di suratan. Lamun ieu bener-bener Umar haju terjadi aya caian, aing endek sujud di hadapan Umar. Aing jadi muridnya anak kajen gua kumage. Moal keluar tinyana aing mah teu nuturkeun jana bae. Awas ya surat. Tah, Nil, ye. Surat di Umar tah. Ha. Eta kakarek samenit langsung terus 2 menit 3 menit cai ngagedean jijak heuyeul. Masya Allah cai ngagedean pohoan horeng geus aya di cangkengnyana je atuh aing karedem ya mah gegeraan bae ka ditu kumaha cek dina Umar.